aye, aye, aye. Anjeun lalaki, kuring lalaki, pada mika hayang miboga dirina. Kembang nu jadi impian tos lami mapaes ati du dirimi cinta. Bisa ya budak. Pasti sarua miboga cinta, pada mika hayang tur meti katina. Iraha bakal laksana nureng meti kembang katresna nu jadi cengcema. Siksa kering pikir ngalang layu koreng mi cinta nu sama kadiri salina. Anjeun nu jadi rebutan antara dua lalaki nu sami-sami mi cinta asa temalaka. Rasana diri geus teu daya akan micintaan jeuna karepan ngukur harepan nu ayeuna ngan tinggalamunan. Jangakeun ka kangge ka Bapak Hajar, Bapak Haji Incon oge mihna. Toma. Geboy. Disetep ahli kesukaan. Mana? Lawe. Di kesukaan kantun kakek Kak Andri. Sarang kakek Kak Panganten sadayana. Bos RBS, siap bos RBS, yo goyang yo. Lanjut. Anjeun lalaki, kuring lalaki, ada mika karti miboga dirina. Kembang mau jadi impian tos lami mapaes ati duh dirimi cinta. Geboy bos RBS pasti sarua miboga cinta, pada mika hayang tur meti katina. Iraha bakal laksana rek meti kembang katresna nu jadi cengcema. Diriling randangan kasiksa kering pikir ngalang layu koreng mi cinta nu sama rasa temalakaya. Anjeun nu jadi rebutan sana diri geus teu daya, Pak Haji Incon akan micinta anjeuna harepan nganukur karepan pangan
nu ayeuna nganti ngalamuna. Rasana diri geus sedaya akang micinta anjeuna harepan anu pura karepan nu ayeuna nganti ngalamunan.